Suryan kakaburan, pelaku Nua Rogahala tapipiika ngabellukukaken korban tilar dunya, nalika nagi duit pemustunganana dicek Unit Satres Kimporeianjur. Surya dicerak di Laok Cilengsi, Bogor, satu Ta Mabur Kaimah Selasa urang Kadang wargana. Dumas sararkan hasil pemeriksaan kaguar motip tila Dunya na korban, Soyan lantaran tersangka Surya ke He Haywa ditataih duit hasil ngagandakeun. Sammena korban kugsi masken duit Anugegren adalah 8 jutaK tersangka, Turta dijanjikan bakal ngaganda ken dua ti leun. Dijanjikan bakal dit Tan per ngaliwatan Bank Swiss, tapi satu tas dina omber na eta duit tehta Yawae. Kugituna korban sebebera balikannya ken duit milik naka tersangka Surya. Tadinapoe Salasa Waci Janari Pernaana tanggal 12 Maret. Korban dipahala, di Pahala diimah tersangka di Kampung Bebakan Bandung Des desa Hegarmana Kecamatan Karang Tengah Kabupaten Cianjur. Lianti nyerek pelaku polisiige ngaman keun barang bukti mangrupa wadah anu dijadkan alat pamleman. Anu dirong dipakai modus praktek ngaganda ken duit sartalinggis siji jeng bedog. Anu dipakai kernelasan korban. balar laku lampana tersangka di Titibaan pasal penganayaan anu nga balar gen korban tila dunia kawan ancaman 12 tahun bui sejaron itu pihak polisi masihleman eta kasus lantaran dirong Mas korban sejena Anukatiputina aksi panipuan anu nyamununi din ngaganda gend duit nu di lakonan tersangka Surya mayatmanlaku di diduga penguan sementara pelanya kabur Setelah e, kita laksanakan upaya penyelidikan dan penyidikan, akhirnya pelaku berhasil kita tangkap di e, daerah e, ah, Cilengsi Bogor. Berhasil kita amankan pelaku di daerah Cilengsi Bogor, tempat persembunyiannya. mena kebijakan salah seorang lalaki tiladunya mandi getti di Buruan Ima pelaku di Kampung babakan Bandung Des desa Garmana Kecamatan Kerrang Tengah Kabupaten Canjur po salahsa Waci Janari nuges Kaliwat. kuungsi kaburkala Lowak Ciilengsi Kabupaten Bogor pelaku Surya Pamus Tunganan bisa dicerakku unit Tre mobb Satres Krim Forest Canjur. Her Setiawan Bandung TV.